Hah, mantep nya dak futsal peuting ieu. Ya cukup menguras tenaga lah lumayan. Mudah-mudahan minggu hareup urang bisa main deui lah nya demi menjalin silaturahmi ini. Oke, cukup basa-basinya nya anjing. Yuk, mayar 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 mayar. Ulah mainan doang banget darah ya. Jack, mayar Jack. Aduh, heueuh pulnya. Tapi aing teu pulnya, mayar ATM na yuk. Santai, santai. Yo lu, dek kunci med. Atuh puara dak ulah 2000 teuing. Loh, cenah tadi santai. Heuh geus nya aing balik deui lah. Sep sep sep, HTM sep. Lah, HTM naon? Lah, atuh ieu lapangan. Lah, atuh aing mah teu nyaho naon. Kan aing mah diajak ku dia. Lah, atuh bukan berarti dia henteu mayar oge, polongo. Lah, dia teu nanya kana aing boga duit apa henteu. Main ajak-ajak bae. Lah, kok banget dia gitu? Lah, dia nu mulai pertengkaran ini. Ini bukan contoh yang baik, Pul, buat masyarakat yang menonton. Geus lah, capek aing mah, Pul. Merasa dijolimi aing mun kieu carana. Kecewa aing karena dia, Pul. Epul, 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 my bro. Kumaha lur, mantep urang tadinya sparingan. Lur, PT-PT lur. Ke ke ke. Halo. Naon nak? Heuh, keur di lapangan. Hah? Poho paspor FB? Hayang balik wari. Lur, wayahna. Pulu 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 pulu. Lur, wayahna.